Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, urang teh dari kelas 11 B3 rek nyanyikan pupuh Magatru. Nu judulna Hayam Jago. Nami abdi Arta Almara Jatmika. Abdi Lina Hanifah Rosmita. Abdi Raffi Muhammad Azhar. Nami abdi Raditya Nirmawan. Nami abdi teh Aditya Bayu Pratama. Abdi Muhammad Nalendra Azran. Hiji, Hiji, dua, tilu. Hayam jago kongkorongkok isuk-isuk meniraong semutarik di paraban huut lembut ditinju jadi ngahiji si jago meni nyorokcok. Segitu ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.